Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wahada huwa as-sababu. Katanya halaman 40 genep. Bismillahirrahmanirrahim. Wahada jeung ari ieu huwa ari eta hada sababu eta jadi sebab fi in kosoma dina yen kabagi naon asyarung syara ila zahirin hiji zahir wa batinin jeung dua batin fa inna zahira dasanya nyana anu zahir tilkala amsalu arieta pemisalan al-madrubatu anu dibawa li tilkal ma'ani kana eta makna wal batina jeung sanyanyana batin warieta batin tilkal ma'ani ari itu makna allati anu la tanjali moa nampak illa li ahlil burhan kecuali ku ahli burhan. Jadi syaratnya hiji aya zahir, dua aya batin. Anu zahir nyaeta anu bungkeuleuk maknana. Anu batin nyaeta anu moal katangkep maknana kecuali ku ahli burhan. Jadi syaratnya ya dua, aya nu zahir aya anu batin. Wahadihi jeng ari iya hiya ari etahadihi asnafu tingkatan tilkal maujudati itu maujudat al-arba'ati anu opat awil khamsati atawa anu lima allati anu zakarongus nyebutkan hakana etah khamsah atau kana etah lati saha Abu Hamid fi kitab at-tafriqah Abu Hamid al-Ghazali dina kitab at-tafriqah bainal islam wal zindiqah anu kitab tafriqah eta teh seperti merevisi pemikiran al-Ghazali dina tahafutul falasifa gitu nya wa idza ittafaqo jeung di mana-mana sepakat kama seperti perkara kuna nyarita kami anna lama kana yang uninga kami asyai'a kana sesuatu binapsihi kana diri na eta syai' bituru kisalasi kujalan anu tilu kujalan tilu lamnan taj lamnah taj maka moal berhasil anna driba kana yen mikeun kami lahu kana eta se pikeun eta se amsalan kana pemisalan-pemisalan wa kana jeung bukti ala zahirihi natepan zahirna eta se la yatatarraku anu henteu ngajalanan ilaihi kana eta se naon ta'wilun ta'wil wa hada jeung ari ieu annahu pemisalan saumpama minaz zahiri tina an zahir ing kana lamun bukti fil usuli dina asal pal muta'awwalu maka anu ditakwil maka anu na'wil lahu kana eta asal kafirun eta kafir
bihadal qauli ku ieu ucapan an ya salama kana yen salamet saan nasu jelema saha ba'duhum sebahagian jelema tegasna sebahagian jelema min ba'din ti sebahagian anu lain pi abdanihim dina jisim dina badana etanas wahawasihim jeung perasaan etanas wa annaha jeung sanyanya na eta naon atubalikna wa anna jeung sanyanya na eta kajadian geus mata awal hilyatun eta hilyah wa anna jeung sanyanya na eta kajadian la ghayata teu aya tujuan lin nasipi kan jelema illa kecuali naon wujudul mahsusu wujud lahiriah faqat saja. Jadi syariah itu ya dua, hiji ya anu zahir, dua ya anu batin. Anu batin moal katangkep kecuali ku ahli burhan. Nah wujud ya keur ngomongkeun ka sahabat aina seperti nu dijelaskan Al-Ghazali, wujud itu aya opat tingkatan. Kaji cenah. Lamun sepakat kami bahwa sesuatu itu ku jalan anu tilu, jalan anu tilu teh naon? Jalan anu tilu teh naon? Kitobi jadali jeung burhani turuku salah satunya kadeta maka moal berhasil kana yang mikeun perumpamaanana wa kana ala zahir jeung bukti netepan kana zahir talamun zahir moal berhasil ditakwil da emang teu kudu ditakwil kali lagi lain lanan jah la nahtaj moal berhasil ditakwil da emang nu zahir mah teu kudu ditakwil gitu. Terus la yatatarraqu ilaihi ta moal aya jalan pikeun takwil da lamun nu zahir mah nya geus zahir ulah sok di utak-atik deui puasanya geus puasa zahir salatnya geus salat zahir ulah sok ditafsirkeun aneh-aneh deui gitu. Mana tadi itu mislu man ya'taqida annahu la syahadatal ukhrawiyah wala hahuna wala syaqa'a. Jadi lamun aya jelema nyariok takieu lah cenah di akhirat teh eueuh kebahagiaan eueuh kesengsaraan surga ditakwil eta mah di dunia neraka ditakwil eta mah di dunia. Nah, lamun jelema na'wil nu kitu berarti kafir. Karena naon? Karena masalah kehidupan setelah mati teh posisina mabadi usyari. Ya kan? Rukun iman tuh. Iman ka Allah, malaikat, kitab, nabi, terus poe akhir. Kehidupan setelah mati teh rukun iman bukan? Rukun iman. Berarti mabadi usyari? Mabadi usyari. Ayana jelema ngomong kieu. Nu disebut surga dina Quran teh eta teh misal sabenerna mah kenikmatan batin sabenerna mah surga di dunia adapun bidadari nu jiga kitu tah eta mah ngabibita we unggul teueuh surga di akhirat teueuh neraka eta sarua nyingsieunan nungkul supaya urang hirupna bener jadi neraka teh ya dina batin urang geus maot mah lah surga eueuh neraka. Nah berarti manehna na'wil surga aja neraka. Nah lamun na'wil model kitu pedut kafir. Sabab naon? Sabab mabadi usyari pokok-pokona agama mah teu meunang ditakwil. Eta mah kudu diimani. Eudah cenah apa teu kaharti ku logika. Aya hirup teu maot-maot. Aya disiksa di neraka. Abadan khalidina fiha
Abu surga abadi, nya hirup teu maot-maot. Sakali deui maknya teh cek hukum ilmu logika dunia. Kan sering saya ngobrolnya, lamun alamnya berbeda maka hukumnya berbeda. Ente ulah sok nakar kehidupan akhirat ku hukum alam dunia, kesah dong. Sebagaimana Anda menakar kehidupan alam rahim ku alam dunia, kan lo bisa. Paham ya? Gitu. Jadi anu mabadi usyari mabadi takwil ulah. Gimana? Lamun ente nakwil maka itu posisina kafir. Eh jelema, ah salat menenu penting mah ngadong awe ka Allah. Naon cenah acung-acungan jiga kitu mah teu kaharti. Nah, lamun logika kitu berarti manehna geus nakwil anu sifatna mabadi usyari. Tah jelema kitu dikategorikeun naon sa Ibnu Rusd? Lahu kafirun. Jelema eta disebutna kafir. Terus wa idza taqarrara yang di mana-mana netep tetep hada naon hada ieu faqad dahara maka tos jelas lah kapikeun anjeun min kaulina dina ucapan kami annaha hunasanya nyana di sana zahiran eta aya zahir minasyari tinasyara la yajuju anu teu meunang naon takwiluhu takwilna eta eta syara baing kana maka lamun bukti naon takwiluhu takwilna eta jelema bima badi dina mabadi usyari bahwa kufrun maka eta kafir. Wa ingkana jeung lamun teu mabukti pihak fi madina perkara ba'dal mabadi isya ba'da mabadi far'un ya bahwa bid'ah maka itu teh bid'ah. Amari diterangkeun ya, amun aya takwil karena nu masalah cabang maka itu teh bid'ah. Ngan bid'ah aya dua, aya bid'ah hasanah aya bid'ah dalalah. Mari geus eta mah diterangkeun. Wa hauna jeung di sana aidzan deui zahirun jelas yajibu eta wajib ala ahli burhan netepan ahli burhani naon takwiluhu takwilna eta burhani wahamluhu jeung mawa wahamluhum jeung mawana burhani iyahu kana eta takwil ala zahirihi netepan zahirna eta takwil kufrun eta kufur. Wa ta'wilu ghairi ahli burhan jeung ta'wilna selain ahli burhan lahu kana eta syekh wa ikhrajuhu jeung ngaluarkeunana eta ghair ahli burhan ala zahirihi netepan zahirna eta syekh kufrun eta kufur fi haqqihim dina hak mereka au bid'atun atawa bid'ah. Ulangi. Lamun ayam mabadi usyari, sekali lagi, ayam mabadi usyari, etama kudu ditarima secara zahir. Lamun ditakwil, ku ahli takwil kafir. Lamun ditakwil, ku lain ahli takwil, nyekomo. Ditakwil kunu pinter ge, kafir. Komo atuh ditakwil kunu belegu. Paham ya? Nah, itu maka. Jadi anu mabadi usyari. Syar'i. Dah, terus. Walidalikat mana? Wa min hadisin fi jeung tina ieu macam tina ieu tingkatan ayatul istiwa. Nah, ya penting ya. Ayat istiwa. Wa hadisun nuzuli jeung hadis turun. Walidalika jeung ku sabab kitu qala alaihi salatu wassalam nyarios alaihi salatu wassalam sallallahu alaihi wasallam fi syauda tentang syauda idza akhbarat dima ketika turun hu ka syauda annallaha ta'ala sanyanya Allah ta'ala fi sama di langit i'tik merdekakeun sa'u rasul ha eta syauda fa innaha mu'minatun maka eta jalma teh maka eta syauda mu'minatun mu'min
izkana ketika lain bukti laisat eta lain syauda min ahlil burhan ti ahli burhan. Aya jelema namina teh syauda. Syauda teh hamba sahaya. Lalu dia nyarios, Allah teh di mana? Dia ngajawab, Allah teh di langit. Nah saur Rasul, i'tikha fa innaha mukmin. Merdekakeun ieu jelema da ieu teh jelema mukmin. Padahal syauda teh ngobrol Allah aya di langit. Tapi ku Rasul kadon disepakati jelema eta teh mukmin. Kenapa Rasul ngobrol gitu? Sabab syauda mah jelema awam. Kena ari orang awam memahami Allah aya di langit mah. Da sesuai dengan kapasitas keilmuan dia. Ngerti kan? Da teruskeun geura, nanti na aya penjelasanna. Wa syababu jeung ari syabab fi dzalika dina itu annasun fa sanyan annasin fa sanyanna derajat minan nasiti jelema alladzina anu etanas layaqun tetumi balahum ka etanas naon at-tasydiq penilaian illa min kibali takhayuli kecuali tina setelah ngahayalkeun anni ngamaksud kuring annahum sanyanna eta nas la yusaddiquna teu bisa ngabenerkeun bisaiin kana sesuatu illa kecuali min jihati ma dina arah-arah perkara ya takhayyaluna anu ngahayalkeun eta nas hukanama ya asyuru heseun uku tasdiki netepkeun tasdik lahum ka eta nas bi mauzudin ku mauzud laisa mansuban anu teu aya bandingan anu henteu aya kesetaraan ila syai'il mutakhayyali kana sesuatu anu dihayalkeun. Ya. Aya sebahagian orang anu posisina teh kieu. Lamun diterangkeun ku urang bahwa Allah teh teu boga tempat, bahwa Allah teh teu kakurung waktu, teu kakurung tempat, lalu diomongkeun Allah teh aya di mana-mana. Nah jang jelema eta mah teu kahartieun. Sabab manehna kakarak bisa nyaho teh lamun anu kacape ku khayalanana. Sekali lagi, sesuatu yang bisa dipahami itu adalah sesuatu yang tercapai oleh khayalina. Lamun henteu tercapai ku khayalina, mah ngarti saumur-umur ge. Saya dijelaskeun saya dijelaskan teori bikin kue. Anu saya teh teu mampu ngahayalkeun kumaha kue na teh kitu. Nah walaupun saya adug-adugan diajar tuh mah beku gitu. Karena sesuatu yang bisa tercapai dipahami itu ketika sesuatu itu aya dalam batas khayali. Paham ya? Aya jelema dijelaskan. Ya Allah teh aya di mana-mana, Allah teh teu butuh waktu, Allah teu butuh tempat. Allah itu teu boga teu beda jeung makhluk, Allah itu beda jeung nu hudus gitu. Nah dijelaskan gitu teh teh hese kana logikana teu abus. Sampai manehna ngomong, Allah mah aya di luhur. Nah, di luhurna teh karena kebatas logikana teu tepi. Jelema kitu kafir atau mukmin? Mukmin dah. Kekuatanana sakitu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kekuatanana sakitu. Ngerti tidak? Rasul itu Isra Mi'raj. Dari Masjid Haram ke Masjid Aqsa lalu ke Sidratul Muntaha, dari Rafraf terus ke Baitul Ma'mur. Jelema anu logikana henteu pati mahir mah anu logikana teu pati cerdas kan datang ka Rasul. Rasul cenah kumaha ngapungna naek naon gitu. Keukeuh eta. Rasul teh ngapungnya mah nya ngapung beureun kudu aya kana onta.
Barun kudu ayah karena kuda gitu bahaya. Terus saya lo batatanya karena khayalana nanti tetepi gitu. Dijawab lah kuras. Kuring naik buruk, hari buruk tenawan. Kilat. Nah ketika disebutkan naik buruk, urun aja lo batatanya nanti. Oh berarti jang logika dia mah. Kilat itu teh cukup untuk menjelaskan bahwa Rasulullah itu naik buruk lalu Isra wal Mi'raj. Tapi lamun Abu Bakar ketika dijelaskan kuring ke Isra Mi'raj dari Haram ke Masjidil Aqsa Sidratul Muntaha naik sugan Abu Bakar lo baca tanya langsung ya Rasulullah Abu Bakar lo aman tuh lak kuring iman ke anjir nah da pikirannya nang cerdas gitu tak perlu dijelaskan kuburok deh gitu kan ini lamun ente aina ngahayalkan aneh-aneh gitu Isra Mi'raj. Nah berarti ente orang Baduy itu nul batatanya. Lalu kurasa disebut ente buruk. Tanya deh itu orang Baduy itu. Rasul cina hari buruk itu jika kumaha. Dijelaskan deh kurasa. Buruk teh saluhurun anjing sahanafer khimar. Faukol kal tahtal khimar. Binatang saluhurun anjing hanafer himar, ayo wah binatang gitu, wah kan. Tapi ketika Rasul ngobrolkan gitu orang Baduy itu nggak hayal, oh gitu, yang repel itu nanya deh. Gitu. Nah penjelasan jika gitu teh untuk menenangkan si Baduy itu loh batatanya, ngerti kan? Sayyidina Ali, Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar itu loh batatanya, alang semua aman subik. Paham? Ngerti kan? Cukup Muhammad itu tidak pernah bohong. Ketika Muhammad ngobrol begitu, cukup bagi mereka. Udah aman tubik, kurang iman. Tapi ya, orang Baduy itu dijelaskan sebenarnya pada lain tambah jelas, tambah pusing. Tapi yang dia menjelas gitu. Udah bodoh teak gitu. Ngerti kan? Katakan bodoh mah kadang-kadang kudu dijelaskan. Gitu. Anu penjelasan itu cek orang pinter mah dikasih aneh. Tekudu ayah. Ya cek Abu Bakar mah tekudu disebutkan buruk. Tapi ketika Rasul disebutkan buruk, ya ternyata bisa menenangkan orang-orang Baduy. Gitu. Kita kanu bodoh mah, berarti penjelasan aneh-aneh diterima. Gitu. Ya kan cek Hitler gitu kan. Lamun ente erek gedebe ulah kagok gitu nya. Mun erek nyen propaganda teh ulah kagok. Sebab kitu jelema mah terpukau dengan khayalannya. Jadi dia bukan terpukau dengan orang lain tapi terpukau dengan khayalannya sendiri. Mun cek bahasa itu nama narsisus gitu. Narsisme kan kaditu. Dah. Wa yadkhulu jeung abus aidon deui alaman netepan jalma la yafhamu anu teu bisa paham min hadihin nisbati tina ieu nisbah ilal makan karena tempat uhum jeung ari eta nas alladzina jalma syaddau anu leuwih maju ala rutbatisin fil awal netepan tingkatan anu pertama tempatan derajat tingkatan pertama qalilan barina sya'atik fin nadri tina mikir biinkaril i'tiqadil jismiyati dina mengingkari keyakinan jismiyah jasmani jismiyah jadi Allah itu jismiyah corporalism cek bahasa filsafat alidari kajeng kusabab itu karena bukti non al jawabu jawab liha ulai kamaranehanana fi amsaliha danina pemisalan ieu innaha ngan sote minal mutasyabihat eta di antara anu mutasyabihat wa innal waqfa da sanyanyana waqaf nu kamari fi qaulihi ta'ala wa ma ya'lamu ta'wilahu illa
aya nu ninggal kana ta'wila mutasyabihat kecuali Allah. Aya nu waqafna teh di dinya kan? Aya nu waqafna teh wa ma ya'lamu ta'wilau illallah warrasikhuna fil ilmi. Nah, tadi nu tingkatan pertama Allah teh di mana? Aya di luhur. Nah, tingkatan anu kadua ieu mah rada naik saeutik. Shadaw ala rutbatisin fil awal. Naik saeutik jeung tibatan nu tadi. Jadi nu tadi mah Allah di mana? Di langit. Gitu. Nah, cek tingkatan anu kadua mah Allah teh lain di langit. Tapi aya di luhur. Allah di mana? Tuh di luhur. Ari luhur itu sesuatu anu tidak ada ujung. Ya kan? Tinggi itu sesuatu yang tidak ada ujung terus. Tapi lamun ente ngomong langit, langit itu kan di satu titik. Ngerti teu maksudnya? Anda ngomong garis. Garis itu sesuatu yang tidak berujung. Garis itu rangkaian titik-titik yang bersambung, itu garis, titik-titik-titik terus. Line. Garis itu sesuatu yang tidak bersambung. Nah, garis yang tidak bersambung itu ente hayalkeun, ente hayalkeun. Itu tidak ada ujung terus gitu. Nah, itu garis matematika. Nah, lamun garis dari titik A sampai titik B, nah itu garis menurut orang fisika, fisik. Ngerti tak maksudnya? Nah, lamun anu terus nyambung, itu garis menurut orang matematik. Bidang, bidang ini. Nah, dari titik ini ke titik ini bidang menurut orang fisika. Orang matematik mau bidang itu terus satu yang berdimensi satu. Terus gitu. Gitu. Nah, orang Badui tadi atau sana minatu tadi teh. Siapa itu teh? Saudah. Saudah. Allah itu di mana? Di langit. Nah, itu kan awam di langit. Lalu ayeuna rada naik saeutik. Allah itu di mana? Di luhur. Luhur mah rada bener berarti saeutiknya. Soalnya rada bener teh naon? Kan lu batas terus yang luhur tinggi mana luhur tapi kan nah ini tingkatan anu kedua. Nah, anu luhur itu abstraktif, abstraktif. Jadi lamun di luhur teh aya di mana? Nah, di mana nama eta mah Allah. Sabab teu bisa nyaho kana takwil mutasyabihat kecuali wa ma ya'lamu ta'wilahu illal Allah. Sampai didinya. Ulang-ulang ya. Jadi nu tingkatan kadua mah moal aya nu nyaho kana ta'wilna kecuali Allah. Jadi di mana aya Allah? Walam Allah we ukur nu nyinga. Namun mun ditanya di mana ya Allah? Di luhur. Luhurna luhur sampai mana? Ah, kan mah kumaha Allah we. Sabab moal aya nu nyaho ta'wilna kecuali Allah saja. Nah, jadi memahami ayat Quran nanti sampai karena waqaf illallah. Itu tingkatan anu kedua. Kalau boga leungeun? Boga. Cek tingkatan pertama. Kan aya cerita itu. Aya anu ngadoa ka Allah. Ya Allah, kalau engkau turun kepada aku akan sisiri rambut engkau. Aku akan rapihkan bajumu gitu. Aku akan basuh tanganmu dan aku akan bersimpu di hadapanmu. Kadanguan ku Nabi Musa itu dimarahin ku dulu. Naon cenah Allah dibayangkan gitu, dimarahin. Sampai orang itu kan semalaman nangis gitu ke Allah itu. Nangis. Tiba-tiba Allah datang ke Musa. Musa, kenapa engkau memarahi kekasih aku? Saur Nabi Musa, udah cenah ngahayalkeun anjeun juga gitu. Hari saur Allah, dia itu emang kapasitasnya sakit.
dengan kapasitas pemikiran seperti itu hidupnya baik, soleh, santun, rajin ibadah. Emang kapasitas berpikirnya sampai di sana. Dan dengan kapasitas sampai di sana, dia bisa beribadah kepada Allah dengan luar biasa. Lalu ku Nabi Musa diseuseulan. Nabi Musa diseuseulan ku Allah. Ngerti kan? Matak ente ge ulah sok ngarendahkeun orang-orang awam. Loba kaon orang awam pikirannya sederhana. Tidak diajar filsafat, tidak diajar tafsir, tapi salehna leuwih saleh di Batan Sonjaya. Banyak yang begitu? Banyak. Jangan merendahkan karena kapasitas pemikiran orang itu kan berbeda. Ya kan? Itu yang pertama. Yang kedua itu dia memahami Allah seperti yang hampir benar. Allah aya di luhur. Allah teh aya di luhur. Di mana luhur? Ah teuing. Pokoknya di luhur. Da asama dirinya teh artinya teh tinggi. Sama itu artinya tinggi. Ya pokoknya Allah di luhur. Allah boga leungeun? Boga. Kan lain leungeun juga kieu lain. Nah, leungeun kumaha tuh? Teuing eta mah Allah we gitu. Ya Allah. Bila kaifa eueuh kumaha. Jadi Allah diuk di aras. Kumaha diukna? Ah ulah di pikiran. Moal aya nu nyaho ta'wilna kecuali Allah. Geus ulah di pikiran. Nah, eta tingkatan kedua. Allah boga leungeun, boga. Yadullah fauqa aidihim. Boga Allah boga leungeun. Nah, leungeunna jiga kieu lain atuh. Kumaha tuh? Teuing gitu. Paham ya? Itu tingkatan anu kedua. Dah, terus ke. Wa ahlul burhan, Wa ahlul burhan, sedengken ahli burhan, ma'a annahum sanyanyana eta ahli, sarta sanyanyana ahli burhan, muj mi'auna, berkumpul, pihada sinpi dina iya sinpi. Annahu sanyanyana eta sinpi minal mu'awali, tianu, ta'wil. Waqad yakhtalifuna jeung geus berbeda-beda ahli burhan fi ta'wilihi dina ta'wilna. Wadzalika jeung ari ieu bihasabi martabatin dina perhitungan tingkatan. Kulli wahidin setiap salah sahiji min ma'rifatil burhani dina nganyahokeun dina ma'rifat burhan. Oh, nah anu katilu ayeuna mah ahli burhan. Jadi jelema teh aya nu tadi awam, aya anu khusus, aya anu burhan. Anu khusus teh tadi tingkatan kedua. Anu katilu disebut ahli burhan. Nah, ahli burhan mah melakukan takwil. Dan takwilna teh bermacam-macam. Tapi anu boga rasikhuna fil ilmi. Ya kan? Saur ahli burhan, Allah itu boga leungeun, lain-lain leungeun ieu mah, leungeun dirinya teh kudu ditakwil artinya kakawasaan. Tuh, aya nu memahami begitu. Allah itu alal ars, di atas aras lain. Allah itu artinya yang mengendalikan ars. Itu Allah Allah turun dari langit ke bumi, namanya Allah turun itu juga jelema wae turun. Allah itu artinya memberkahi, turunnya artinya memberkahi. Itu tafsirnya jadi banyak. Inna anzalnahu fi lailatil qadr, kami turun dina maleman qadr, namanya Allah turun ngesot gitu nya turunnya dibayar dihayalkan kan gitu. Nah, cek ahli burhan malah yang turun tapi memberkahi. Nah, itu melakukan takwil. Tapi anu bisa begitu teh kudu anu kuat ilmuna, ar-rasikhuna fil ilmi. Paham ya? Nah, terus wahahuna dan di sana sinfun salisun. Tingkatan anu katilu minasyarintina syarah mutaraddadun baina hadainil
sinfaini, bertingkat-tingkat antara dua ieu tingkatan. Yaqau anu terjadi fihi dina eta kalakuan, dina eta huda, hahuna, naon syakun karaguraguan. Payal hikuhu kaumun, tuluy ngailhak sa kaum mimman ti jelema ya ta'ato anu ya ta'ato memberi anunya interest, tau kan interestnya anu kasem-sem an nazro kana pemikiran bizzahiriku zahir alladhi anu ya jula ya juju temenang naon ta'wiluhu ta'wilna etaladhi wa yulhikuhu aja ngailhakun huwa kana etaladhi wa yulhiku aja ngailhak sorry huka etaladhi saha akharuna sebahagian anu lain bil batin kana anu batin alladhi anu laya juju temenang naon hamluhu mawakna etaladhi ala zahir mawakna etabatin ala zahir kana zahir il ulama menurut para ulama padalika jeung adi itu li awasati hadasin pi kana kana pengendalian ieu derajat wa istibahati jeung mutasyabbi jeung samarna eta sinti wal muhtiun jeung salah bihadal ma'zur bihada dina ieu ma'zurun eta dihampura aani ngamaksud kuring minal ulama di para ulama tecina lamun eta anu ngalakukeun ta'wil sekali lagi anu ngalakukeun ta'wil teh anu payul hikuhu kaumun mimman yata'ato an-nazro dia itu anu interest karena pemikiran berbasis zohir. Artinya nah, zohirna teu dibuang, justru nu zohirna nu dipikiran. Zohirna teks yadullah fauqa aidim dipikiran teks eta. Zohirna Allah Ar-Rahmanu 'alal arsis tawa dipikiran. Awas lain jadi dibuang. Jadi kieu Ar-Rahmanu 'alal arsis tawa Ar-Rahman teh diluhureun aras alal arsis stawa oh Ar-Rahman dirinya tanin Allah tapi Ar-Rahman dirinya teh kasih sayang dan itu mah berarti ngabuang teks jadi orang anu melakukan ta'wil tetap kudu berbasis naon teks kudu ulah naon ulah keluar dari teks ulah rengrot gitu ulah goyang. Aya anu ngobrol faqtu aydihima maka potonglah tangannya nah tangan dirinya teh lalu ditakwil ada anu ngomong bahwa tangan di sana kakawasaan nah di berangkat tina takwil leyan gitu teu bisa kieu faqtu aydihima oh berarti hukumanna teh maksudna faqtu aydihima teh potong we eta potong kahirupanana pecat gawena miskinkan macam-macam gitu anu pemikiran eta teh teu berbasis yadun nah teu bisa ente ngalakukeun takwil gitu jadi takwil teh tetep kudu berbasis zahir lalu dicarilah makna batinnya gitu paham ya itu nu bener nah lamun geus urang berusaha jiga kitu melakukan penakwilan tina anu zohir terus muhtiun salah misal nah lamun salah ge salah di dinya teh perspektif Allah nya lain perspektif urang sahanya bisa ngomong bahwa eta salah teh berarti cek Allah nah lamun cek Allah salah ngan urang geus berusaha mencari penafsiran anu sesuai berbasis teks gitu mukzirun eta mah salahna ge kumaha dihampura bakal benang pahala hiji tadi teh ijtihad ya kan namun benar menang pahala dua namun salah menang pahala hiji tapi ingat salah itu teh perspektif saha perspektif
Allah lain perspektif orang. Ini ayah nu melakukan takwil terus orang yang ngomong wah itu salah, nah itu masalah tuh buah gue orang nebelek bedut. Orang nancan sampai karena burhani. Seperti orang nu ngafirkeun Al-Farabi, seperti orang nu ngafirkeun Ibnu Sina. Kan nu ngafirkeun teh eta mah nu belegug. Nu pikiranna tetepi gitu nya. Ingat ya cerita ya. Aya jelema nu, "Wah, ka saya teh kumaha?" gitu. Ya lapor ke guru saya. Oh, Fauzan itu begini, begini, oh, segala lah, liberal macam-macam. Dan guru saya ini sederhana ngomong itu. Oh, itu cina ada cantap pi otak mana yang macam dengan gitu. Ya mana itu ngapirkan Ibnu Sina teh. Buat yang mau ngapirkan anak cantap pi gitu kali. Paham ya? Dah. Al-Ma'ad kebangkitan. Kemarin guys, ulumul ilahi ilmu Allah yang nggak sih dibahas terus umum aja khusus yang lebih aja dibahas ya kemudian khusus aina nakatilu al-ba'ad al-ma'ad kebangkitan pain kila makalamun diceritakan fa iza maka di mana-mana tabayyana jelas anna syar'a sa'nyanya nasyara fi hada dina masalah ieu ala salah sati maratibin eta netepan kana tilu tingkatan derajat pamin maka ti hadihi ai hadihi ieu al maratib tingkatan asalisi anu tilu wa ari eta man indaku mungguh aranjeun ma perkara jaa anu datang bi sifatil ma'adi wa ahwalihi dina sifat kebangkitan jeung kondisi. Di kebangkitan itu aya tilu tingkatan pendapat, aya tilu macam pendapat. Kana qulu makanya rita kuring. Inna hadhil mas'alah tasanyanyana ieu mas'alah al amru eta urusan piha nu dina eta masalah baina ma bayanun eta aya penjelasan bayinun anna hasanyana eta penjelasan minasin fil mukhtalifi dina tingkatan anu berbeda-beda pihi dina eta perkara wadalika jeung ari itu anna sanyana kami naroni ngali kami kauman ka kaum yan subuna anu nganisbahkeun eta kaum an kusahum kana dirina eta kaum ilal burhan kana burhan yaquluna nyarita eta kaum innal wajiba satu kelompok ieu teh kelompok burhan innal wajiba sanyana wajib naon hamluhu naon hamluhu eta mawana ma'ad ala zawahiriha kana zahirna iza kana di mana-mana bukti laisa hahuna henteu aya di sana naon burhanun penjelasan yuaddi anu nganterkeun ila istihalati zahiri kana nyuprih kamestian zahir fi hadina eta ma'ad wa hadihi jeung ari ieu tariqul asy'ariyah eta jalan para ulama di mazhab asy'ari. Nah, kan dina Al-Qur'an itu dicaritakeun teh kebangkitan yaumul ba'ats kebangkitan yaumul ma'ad. Diceritakeun kebangkitan roh eta teh, kebangkitan jasad eta teh. Teu diceritakeun. Nah, ketika aya sakelompok dan ini burhani, kategorina ini burhani. Sauri Ibnu Rusd. Ketika ieu kebangkitan cek kelompok eta mah, cek satu kelompok ieu kebangkitan jasad. Kebangkitan jasad nya eta kelompok ulama
Asy'ari. Nah, kenapa maka disebutna kelompok Burhani? Belah mana penjelasan rasionalnya? Ya, penjelasan rasionalnya kayak begini. Orang mati. Oke, orang mati itu tubuhnya habis ku cacing. Tulangna beak, darahna beak, kabeh bener. Hanya cenah anu bangkit, ya, anu geus hancur bisa hidup deui gitu. Itu cek logika. Tapi cek logika oge bisa ngomong kieu. Ente asalna eueuh jadi ayah. Ente jadi asalna eueuh kan jadi ayah. Terus ente ayeuna ayah terus eueuh geus aya eueuh diayakeun deui. Ya pasti lu gampang tuh. Iya teh eueuh ye. Lalu ku saya dijieun. Sanggeus ieu aya leungit tah hancur. Minimal pernah aya. Lamun pernah aya ya gampang diayakeun deui. Bener teh? Ente eueuh. Terus ku Allah diciptakeun jadi aya. Tina eueuh jadi aya. Geus aya eueuh deui. Erek diayakeun nya leuwih gampang asana eueuh jadi aya gampang. Komo pernah aya diayakeun deui gampang pisan. Burhani leh. Burhani da aya logika. Terus itu penjelasan Asy'ariyah pertama. Penjelasan Asy'ariyah kedua. Nu dititah ibadah eueuh dina kita. Ini mah tambahan. Anu dititah ibadah ka Allah itu ruh dan jasad. Ente ena salat, emang cukup ruh wungkul? Ingat teh wungkul. Ente. Ente puasa, orang inget teh keur lapar. Ingat keur haus, ruh nama wungkul. Hari geus teu kuat teu kuat teuing mah jam 2 beurang geus ayeuna gitu nya. Ah dahar we gitu. Da puasa teh cukup ku ruhani saja. Nu penting mah nahan dosa, nahan ngabohong, kitu cenah puasa. Itu bentuk. Sabab naon? Sabab puasa itu kudu aya ruh, kudu aya jasa. Nah, nu dititah ibadah ruh jeung jasa. Maknya engke pas erek disiksa, pas erek menang pahala ruh naungkul. Itu adilatunya. Nah, nu dititah genaon ruh jeung jasa. Berarti engke nu abu surga ruh jasa, nu masuk neraka ruh jasad. Makanya nu abu surga ruh wungkul. Nu dititah ibadah ruh jeung jasad. Kan tak adil. Nah itu logika nuka dua. Di kelompok Asy'ari. Maka Imam Ibnu Rusy mengkategorikan Asy'ariyun itu. Mana mata itu? Anna naro qauman yansubuna anpusahum ilal burhan. Jadi ngabuskan kategori kelompok burhan. Karena logikanya ada. Logika burhaniahnya ayat. Amnya dah terus. Wa qaumun akharun, kaum anu lain. Aidon deui. Mimman ti jelema ya ta'ato anu interest al burhana kana burhan. Ya ta'awaluna. Na'wil eta kaum hakana ma'ad. Wa huwa maka ari eta kaum yakhtalifuna berbeda pendapat berbeda-beda fitawiliha dina ta'wilna eta ma'aj ikhtilafan katsiran kalawan perbedaan anu loba pihadasin fi dina ieu tingkatan Abu Hamid eta Abu Hamid Al-Ghazali ma'dudun anu berbirang huari eta Abu Hamid wa kasyirun jeung loba minal mutasawwafat minal mutasawwipati di kelompok ahli tasawuf sufi wa minhum jeung di antara eta sufiah man jelema yajma'u anu kumpul piha dina ma'ad at-ta'wilaini kana dua ta'wil ama seperti perkara fi'lu zalika migawe kitu sa Abu Hamid fi ba'di kutubihi dina sebagian kitabna Abu Hamid. Nah, kelompok anu kadua mah melakukan takwil. Jadi
kebangkitan itu ditakwil. Takwilnya kelompok kedua begini. Dia tidak mengingkari zahir, dia mengimani. Jadi kebangkitan yaumul akhir sawakatu. Yaumul kiamah. Jadi lagi, yaumul kiamah. Tete poe kiamah, lalu kebangkitan. Nah, kiamah teh lalu ditakwil. Amun tadi mah kiamah geus. Kiamah titik terjadi secara zahir, secara jasad, ya, secara rohani, ya, teu kahiji. Nu kadua mah kieu. Dia terjadi kebangkitan yaumul kiamah terjadi secara zahir, ya, secara batin, ya, ruh dan jasad, ya. Tapi aya leuwihna. Ari kiamah teh berdiri artinya. Kiamah artinya berdiri. Lalu di dalam kiamah itu berdiri kebenaran, berdiri keadilan, berdiri ilmu, berdiri kejujuran. Tah, orang sufi sok ngomong kieu, rasakanlah kiamat setiap saat. Alamilah kiamat setiap hari. Maksudnya itu Anda selamanya tegak di dalam kebenaran. Teteh kiamat, berarti mereka melakukan apa tuh? Takwil. Dan itu kelakuan saya, kelompok sufi di antaranya Abu Hamid Al-Ghazali. Jadi orang ini bisa kiamat tuh? Bisa. Anda dapat pencerahan dari saya, Anda dapat penjelasan, lalu Anda enlightenment, Anda tercerahkan, berarti Anda sedang berdiri dalam kebenaran itu. Kiamat bukan? Kiamat. Nah, itu takwil tapi. Takwil begitu boleh saja. Asal Anda jangan mengingkari kiamat nanti yang posisinya hakul yakin, kategorinya masuk rukun iman. Tapi melakukan takwil begitu-begitu boleh enggak? Boleh. Nah, salah satunya yang melakukan begitu siapa? Abu Hamid Al-Ghazali. Wa yusbihuhu jeung nyarupakeun Abu Hamid hu kana eta perkaraan yakuna kana yang bukti. Naon al-mukhti'u anu salah bi hadhil mas'alah dina ieu mas'alah. Minal ulama ti para ulama. Ma'dzuran eta dihampura. Wal musibu jeung anu terjadi masykuran eta disyukuri. Jadi mun geus terjadi penakwilan masykuran kudu disyukuri. Talamun salah ma'dzuran dihampura. Ya. Sebab prinsipnya tadi tidak menolak zohirna tapi melakukan pengkayaan makna gitulah kira-kira. Zohirna mah teu dileungitkeun tapi melakukan pengkayaan makna. Jadi kan? Au ma'dzuran atawa menang pahala. Wa dalika jeung ari itu ida i'tarafa di mana-mana mah dikenal bil wujudi kana wujud wa ta'awwala jeung na'wil fiha kana eta wujud nahwan kalawan saumpama kalawan perumpamaan min anha it-ta'wili tina kamestian ta'wil ani ngamaksud kuring fi sifatil ma'ad dina sifat-sifat ma'ad lapi wujudihi lain dina wujudna ma'ad. Tuh. Jadi melakukan penakwilan karena sifat-sifatna ma'ad. Ari wujudna mesti ditolak. Secara zohiri bakal terjadi kebangkitan secara ruh, secara itu secara jasad. Pokoknya zohirna mah teu ditolak. Tapi melakukan pengkayaan karena sifat-sifat ma'ad. Takwilna teh kadinya. Eta tah. Nah tadi tenu penting nah itu. A'ani fi sifatil ma'adi la fi wujudihi. Idza kana di mana-mana bukti naon at-ta'wilu ta'wil la yu'addu. La yu'addi atan dengan terken ila nafil wujudi karena menolak wujud. Jadi ta'wilna teh henteu menyebabkan menolak wujudna kiamat. Wa inna ma jeung anu sote kana jahdul wujudi
bukti najah dul wujud pihadihi dina ya, menolak wujud pihadihi dina ya, kufran eta kufur. Tapi lamun kiamat, kiamat itu berdiri di dalam kebenaran. Jadi nu namana kiamat itu kurang dirasakeun ayeuna. Adapun engke mah eueuh. Nah, berarti menolak wujudna. Namun menolak wujud gitu mah kumaha? Kufrun. Kategorina abus kana kufrun. Paham ya? Boleh enggak melakukan penakwilan? Boleh, tapi jangan mengingkari wujudnya. Nah, terus li'annahu karena sanyanyana eta ma'ad fi aslin min usuli syari'. Dina asal tina asal-asalna syariat. Wa huwa jeung ari eta ma'ad mimma tina perkara yaqu anu tumiba. Naon at-tasyriku pembenaran bihi kana eta ma'ad fituru kisala satil mustarokati dina jalan tilu anu bertingkat dil ahmari pikeun kulitna beureum wal dil aswadi atawa pikeun kulitna hideung. Aduh, detailnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.